Anu kerja bakti teh baraya tingali aki-aki we hungku ka mana ieu budak ngorana ieu teh nya. Garawe kitu budak ngorana teh. Tuh itu teh keur memeriahkan HUT RI ke-79 ieu teh di Pasir Kariki RW 07 Desa Jagabaya tuh tinggal gara baraya aki-aki we hungkul. Aduh, bari bari ngarasuh incu cenah tuh baraya ah. Tuh tinggal alhamdulillah sakieu ge kreatif aktif bapak-bapakna. Anu kerja bakti teh baraya tingali aki-aki we hungku ka mana ieu budak ngorana ieu teh nya. Garawe kitu budak ngorana teh. Tuh itu teh keur memeriahkan HUT RI ke-79 ieu teh di Pasir Kariki RW 07 Desa Jagabaya tuh tinggal gara baraya aki-aki we hungkul. Aduh.